Assalamualaikum baraya, tepang deui dina vlog sim kuring dina saum anu kaopat ieu. Tah, kaleresan sim kuring nuju ngantosan cai nyengsreng, bade nyeupankeun sangu anu tos ku sim kuring dikolehkeun beasna. Nuju ngolehkeunna ku sim kuring teh teu kavideokeun. Bari ieu teh meuni asa lalungse pisan baraya, alabatan saum nu tos sabaraha minggon, sacacak neme 4 dinten ge. Tah, sabari ngantosan cai nyengsreng, sim kuring bade ngaramet heula sawah sareng ngayuman ketan anu omolna kanu ipiskeun baraya. Bari ieu teh nuju ngecrik wae hujan, biasana mah sasih saum teh sok ngalodo, tahun ayeuna mah kaleresan atos lohor teh sok dilungsurkeun wae hujan. Gaduh alaeun pare ge bingung, cuaca kieu mah bingung ku moena sanes ku ngalana baraya. Satadina mah rencana dinten ayeuna teh bade ngala pare, boroh henteu icalan. Ari pek teh cuacana kieu wae, dasar jalmi dipasihan hujan ngeluh, dipasihan halodo ngeluh, teu aya syukuranana. Mudah-mudahan mah dinten enjing mah cuacana ngadukung kanggo ngala pare. Kumargi atos alaeun, pami asak teuing mah sok sesah digebugna baraya.